Hiji poe di taman, Fadli keniringan acara reunian jeung babaturanna. Tapi Fadli kalah sibuk jeung pagawana. Yo, hati-hati. Rik, bisa berapa ya mana lembur gawe? Gis, weh, ajakan aja sukan deh. Banyak ke acara reunian mana? Kena ngajakan pegawaian. Lebar aja sekali dong, gak beres. Lagi baturan mau li. Ngomong-ngomong, mana jadi balik kampung yang gue harap? Kapal, cantan tuh kan mana yang sorangan orang ke ayam asal jeng bos orang. Ah, mana mah? Itu gak di pikiran. Santai weh. Iya li, menurut orang mah, mana lebih halus nyobain balik kampung heula. Santena mana bisa panggil jeng keluarga mana? Mana mana tekangan? Kan oge sih nya, angus lah. Ah, mana mah? Bisa di bejaan. Lebih halus orang balik heula. Kalau baik puting-tingnya. Oke, semangat orang baik dihela. Ya. 10 tahun satu acana. Fadli sareng bapana balik di masjid. Tiba-tiba bapana Fadli anu badi maca koran ningali kertas ulangan Fadli. Fadli, kadieu maneh? Ya, Pak. Ya naon nilai maneh ngan sakieu? Hampura, Pak. Lain hampura-hampura rek jadi naon maneh? Sukanana. Fadli ngalamun di sekolah, tapi cuk-cuk ayah baturanna ngajak ngobrol. Kunaon maneh li, nanghong lai? Teu, teu kunaon. Sok atuh carita ka urang da urang masuk ayah di dieu keur maneh. Sok carita ka urang, teu era. Asih teu kunaon naon da? Nyarita we teu ngasa-asa. Hah. Tah. Jadi kamari teh urang carikan ku bapa urang, tera. Nilai orang butut, yang tersesuai harapan bapak orang. Padahal orang harus berjuang, biar nilai orang halus. Hayu atuh, ngges, tembal tuai. Terus atuli, sedih kemarin. Nuhunnya, ngges, nulikin orang. Nuhun, ngges, ngadengikin curhatan orang. Saat tos eta, wengina, mamah ngegeruan Fadli jeung bapak kanggo tuang. Pak, Fadli, kadieu orang tua ngeula. Kemana sih Fadli? Bios, Pak, kege kadieu. Ah, hilang. Hese-hese teuing mun tah dahar ge. Salajengna, Fadli balik sakola beres kerkon. Tapi Fadli uihna peuting teuing. Assalamualaikum. Di mana maneh? Ke rekom, Pak. Bapak, aya naon ieu teh? Tempo budak mama balik sakola lain langsung balik ngaka ulin. Ieu geus peuting teh jiga adina langsung balik. Kajadian eta ngajeun Fadli akhirna ninggalkeun bumina. Sabab eta poe panuntungan sakolana. Sateu acan ninggalkeun bumi, Fadli ulin heula di poe kalulusan sareng babaturanna. Thank you.
Padli narima telepon di nomor tadi kenal di taman. Halo? Assalamualaikum, Li. Waalaikumsalam, Mama. Mohon, Li. Padli, enjing jasa ka dieu. Bapak menuju ke damang, hayang papendak sarang Padli. Nya Padli, engke ka ditu mah. Padli mutuskan balik ka imahna. Saangge 10 tahun acan balik ka imah. Assalamualaikum. Ya, Ma. Bapak? Li, gimana wae atuh Li? Bapak kangen. Padli sibuk, Pak, seueur pegawaian kantor. Nantuna balik ke Lali. Ya teh keluarga lain masalah sepele. Mohon, Pak, Padli lepas. Pantungkeun Bapak Li. Benturan dan hempasan terpahat. Pan melepat Li. Kenaon Pak? Bapak kuduna jadi seorang ayah lain jadi jelema anu nyepeng jabatan di kantor. Maksudna Pak? Kuduna Bapak jadi bapak jeung keluarga mun balik gawe. Lain jadi bos kantoran anu sok amukan anu masalahna dibawa ka imah. Tenang naon Pak, Padli hafal Bapak seueur pikiran. Bapak emang salah Li, hampura Li. Bapak teu ngajalankeun tugas nu bener jadi bapak. Tenang naon Pak? Padli, jagaan ade jeung mamah nya. Iya Pak. Bapak nyaah ka Padli. Akhirna bapana Padli tos pupus. Bapana Padli nginta hampura sabab pernah ngajian traumat jang Padli. Padli oge tos tiasa narima hampura bapana. Mugia cing tenangnya Pak di ditu. Abdi bakal ngajagaan adi jeung indung Pak. Engkau telah mengerti hitam dan merah jalan ini. Keriput tulang pipimu gambaran perjuangan. Bahumu yang dulu kekar legam terbakar matahari, kini kurus dan terbungku. Namun semangat tak pernah pudar.